Faslun ari ieu eta hiji fasal. Wa makna la ilaha illallah sareng ari makna la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah urang sadayana tiasa tepang deui dina channel Kitab Kuningpedia. Insyaallah dina kesempatan ayeuna sim abdi bade ngabahas faslun wa makna la ilaha illallah. Mudah-mudahan aya manfaatna tur kenging kabarokahanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Wa makna la ilaha illallah sareng ari makna la ilaha illallah. Eta la ma'buda henteu aya pangeran anu wajib disembah bihaqqin kalawan sabenerna. Fil wujudi dina ayana illallahu angin Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa makna la ilaha illallah. Dina ieu fasal musannif tumandang bade mertelakeun makna la ilaha illallah. Tinggal kurang tengahna dina lafad faslun. Ieu lafad la ilaha illallah teh kahijina disebat miftahul jannah. Tah ieu tah anu aya ku pulpen. Anu hartosna miftahul jannah teh kunci surga. Nah make disebat kunci surga lafad la ilaha illallah. Sababna disebat kunci surga aya hadis anu unggalna teh kieu. Man qala la ilaha illallah fi akhiri hayatihi dakhalal jannah. Saha jalma anu ngucap la ilaha illallah di akhir hayatna dakhalal jannah maka asup surga. Da lamun urang hoyong ngingkeun surga, urang tong eureun, urang tong lesot ngucapkeun la ilaha illallah. Eta anu kahijina wahia kalimatu tauhid ta. Anu kaduana la ilaha illallah teh disebat kalimah tauhid. Nah disebat kalimah tauhid sabab syaratna jalma anu mualaf atanapi syaratna jalma anu bade lebet Islam pasti ngucapkeun syahadat, ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anu mana di mana urang nekadkeun ngayakinkeun dina hate, ngayakinkeun dina diri bahwa henteu aya deui pangeran, henteu aya pangeran anu hak anu wajib diibadahan kalawan sabenerna illallahu angin Gusti Allah. Nah, lamun urang ngayakinkeun kitu, maka eta teh mangrupakeun ciri urang geus iman ka Gusti Allah, geus mengetahui makna la ilaha illallah. Eta anu kaduana wa kalimatul ikhlas. Jeung katiluna kalimah ikhlas. Anu mana kalimah ikhlas teh nyaeta mangrupakeun buahna tina la ilaha illallah, mangrupakeun buahna tina tauhid. Di mana orang geus afal kana makna la ilaha illallah, di mana orang geus afal bahwa henteu aya pangeran anu wajib disembah kecuali Allah, bahwa orang geus afal bahwa henteu aya perkara anu tiasa nyarupaan kana sifatna Allah, henteu aya perkara anu tiasa nyarupaan kana padamelan Allah, henteu aya perkara anu tiasa nyarupaan kana zat Allah, maka bakal tetep dina hati orang keikhlasan dina ibadah. Eta wa kalimatul ikhlas. Wa kalimatun najah kaopatna kalimah najah, ali kalimah najah teh kalimah anu agung. Tah, nah maka disebut kalimah anu agung sabab disebut kalimah anu agung teh henteu aya kalimah anu leuwih sempurna, leuwih utama kecuali la ilaha illallah.
Tah eta nu opat teh mangrupakeun makna la ilaha illallah atanapi nama lain tina makna la ilaha illallah. Tinggal ku urang kahanap deui aya wa fadailuha. Aya wa fadailuha sareng ari pirang-pirang kautamaan la ilaha illallah eta la tuhso henteu kaitung. Henteu bisa kaitung min hatina la ilaha illallah kusabab seueurna kautamaan la ilaha illallah. Aya hiji hadis man qala la ilaha illallah salasa marratin fi yaumihi kanat lahu kafaratul likulli dzanbin. Man sajalma qala anu ngucap la ilaha illallah kana lafaz la ilaha illallah salasa marratin 3 kali fi yaumihi dina poe aneta jalma kanat maka bukti lahu pikeun itu man naon kafaratun kifarat likulli dzanbin dina setiap dosa. Tah eta mangrupakeun keutamaan la ilaha illallah. Sajalma anu ngucap la ilaha illallah 3 kali dina setiap poe eta jalma eta la ilaha illallah bakal jadi kifarat pikeun setiap dosana. Misalkan orang boga dosa teh urang ningali awewe di jalan, wah eta awewe teh geulis Gusti, geulis eta awewe teh. Ditingali ku urang jaba geulis jaba seksi, urang ditingali we arep urang inget bahwa eta teh dosa. Urang ngucapkeun la ilaha illallah maka eta jadi kifarat pikeun dosa urang. Teraskeun. Wa an Ka'ab al-Akhbar radhiyallahu anhu auhallahu ta'ala ila Musa fit Taurat. Allah ngawahyukeun ka Nabi Musa dina kitab Taurat laulaman lamun mah teu aya jalma yaqulu anu ngucap la ilaha illallah kana lafaz la ilaha illallah la salat tu maka bakal ngabahekeun Allah jahannama kana jahanam ala ahli dunya ka ahli dunya. Saha jalma anu teu ngucap dina kitab Taurat Allah ngawahyukeun ka Nabi Musa laulaman lamun eueuh jalma di dunia anu ngucap lafaz la ilaha illallah maka Allah bakal ngabahekeun jahanam neraka jahanam ka ahli surga tuh ka ahli dunia hapunten. Nah, makana urang tong eureun-eureun ngucapkeun lafaz la ilaha illallah. Qala Suhaimi afdalul asya'a iman ari pangutamana perkara iman wa huwa ari iman eta qalbi bangsa hate wa afdalul kalamullah pangutamana ucapan Allah wa afdalul Qur'an pangutamana wa afdaluhu jeung ari pangutamana kalam eta Al-Qur'an wa afdalul kalami jeung ari pangutamana ucapan eta ba'dahu sabada Quran eta la ilaha illallah lafaz la ilaha illallah. Nah makana disebat weh la ilaha illallah teh kalimah anu pang utama-utamana. Makana urang tong eureun maca la ilaha illallah. Sabab la ilaha illallah mah enteng ngucapkeunana susah ngamalkeunana. Tah. Aya deui di hanap. Tah tinggal hanapna. Mana ta innal kalimata la ilaha illallah isna asyara harfan. Sanyana la ilaha illallah teh aya 12 huruf. Tah tingali deui. Wajaba bihasnata asyara fardhatun sittatu dhahiratun. Sitatun anu genap eta dhahiratun nu dhahir wa sitatun jeung genap batinatun anu batin. Amal dhahiratu anapun ari anu dhahir eta fatuharatut tahara wa salat wa zakat wa shaum wal haji wal jihad. Nah, jantan lafaz la ilaha illallah teh aya 12. Nu 12 dibagi 2, aya nu dhahir aya nu batin. Ari nu dhahir mah kahijina tahara, kaduana salat, tiluna zakat, opat puasa, 5 moal haji, kegenap jihad. Sajalma nu ngaku Islam, sajalma anu ngayakinkeun Allah teh pangeran anu henteu aya di pangeran selain Allah, henteu aya pangeran anu wajib diibadahan selain Allah, maka eta jalma bakal taharah, bakal salat, bakal zakat jeung bakal puasa, bakal haji jeung bakal jihad. Eta zahirna. Wa amma batinatun jeung arepun anu batin fatawakal wa tafwid wa sabar wa ridha wa juhud wa taubat. Sajalma anu ngaku bahwa Allah teh mangrupakeun Tuhan
anu sahiji teu aya pangeran anu wajib diibadahan kecuali Allah, mangka eta jalma bakal tawakal, bakal tafwid, bakal sabar, bakal ridha, bakal juhud jeung bakal taubat. Mudah-mudahan urang ditetepkeun iman jeung Islam. Mudah-mudahan urang dijadikeun jalma anu takwa, jalma anu iman. Alhamdulillah makna la ilaha illallah parantos ku urang dibahas. Sapunten bilih aya acariosan anu lepat, hapunten bilih aya logot anu lepat. Mudah-mudahan tiasa ngoreksi. Sakieu ti sim abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.